Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil karimil wadud al ma'ruf bil karami wal jud al muhit ilmuhu bil haddi wal mahdud ahmaduhu subhanahu wa huwa rabbul mawjud wa rabbul ma'bud wa rabbul matlub wa rabbul maqsud. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul liwa'il mahfud. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna 'alallah, la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil 'azizil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'asyiral muslimin, qad aqbala ilaikum syahrullah birrahmah wal maghfirah wal barakah. Yaumuhu abdulul ayami wa layluhu abdulul layali wa sa'atu abdulul sa'at. Qad du'aitum ila di'afil a'mal wa angkusukum bihi tasbih wa du'akukum bihi mustajab. Panitia penyelenggara peringatan menyambut bulan suci Ramadan Masjid Besar DKM Al-Huda, dari mulai ketua panitia bil khusus kersana Kang Ustadz Palahudin dan juga beserta kerabat kerja yang bertugas, dari mulai seksi akomodasi, seksi logistik, seksi acara, seksi konsumsi alias hakanun, yang sama-sama saya hormati, insya Allah Allah muliakan, amin. Ya Allah ya Rabbal. Para tokoh masyarakat, alimul ulama, para zuhama, para kiai, para ustadz, para ustazah, guru-guru kita semua, yang mohon maaf tidak dapat saya sebutkan satu persatu dengan tidak mengurangi rasa hormat. Urang doakeun para ustadz, para kiai, guru-guru urang sadayana sehat badana, panjang umurna, barokah rezekina, manfaat ilmuna jang urang sadayana. Sing kompak atuh ngaminan kiai teh. Kitu nyarahan teu ka kiai. Resep henteu. Nyaah naon? Nyaah mere resep. Resep nita. Beda sih kan di Bogor gitu. Buktikan kita cinta ulama, buktikan kita bela kiai, buktikan kita bela ustaz. Minimal ngadoa teh sing husuk. Barang bere tong sagawayah ka kiai mah ceuk. Ya mah mere sarung ka kiai, urut nuruban mah pae. Ngajarkeun hitung-hitung mulian mulasaraan, mulian nguruskeun cenah bapa maot baheula, makana loba kiai nu keur salat di hudap ju. Aneh di mana-mana ayeuna nama loba kiai anu jujur mah nya kiai juri geura. Ayo kita muliakan guru-guru kita, ulama-ulama kita anu geus mere ilmu jang urang sadayana rutinana, mingguana, bulanana. Sabab neangan ilmu teh bupa elekese luar biasa, banyak hilangan rentangan, incaman, gangguan, cobaan. Minimal pesantren teh 10 tahun. Pangentengna panyakit santri mah nya eta bu. Aya santri di dieu aya. Aya nu baru duga aya. Aya. Kajeun santri kudu mapan. Nu penting mah kiai na ge milu bu. Bunga mah nya kiai kudu ketuh. Anu mah juring nya kudu. Urang doakeun mudah-mudahan guru-guru urang sadayana sehat walafiat, teu bosen-bosen paparingan ilmu jeung urang sadayana, amin. Aparatur pemerintah,
baik sipil maupun militer, min alal wilayah ila alal wilayah, min tidari RT ilal RW, bintaja uji muspika kacamatan, daulah pendidikan wa aparat keamanan min abawahan ilal atasan, khusus Bapak Kepala Desa Karangjaya anu kacina geris jasana, Bapak RT, Bapak RW anu cara pegawai tapi gajina cepat dipede. Bagi tegakan pun ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, para pemudi, santriawan, santriawati, karyawan, karyawati, sido ajeng sido ieu lamun kebuka parawan tong dikawinkeun ka aki-aki. Anu saperti terjadi dina televisi melebaran tahun 81 kisahna datang margi ngarebut ka Bogor Samsul Bahri yani Siti Nurbaya. Tapi anu lakung utami tikahkeun bae ka para santri terutama kan keur tampil di muka. Amin. Ibu bapak karena teu kasih kuring. Tentu dalam benaknya pada bertanya, ya jaman letik pecek rek pendek siapa dan dari mana. Ini pertanyaan akan saya jawab terlebih dahulu hitung-hitung perkenalan. Ya jaman letik pecek rek pendek dan rada kasep saletik. Namina Muhammad Zainal Muhtadin. Di Bogor saya biasa dipanggil Jejen. Jadi panggilan sapopoe mah Jejen pae. Di Jakarta saya biasa dipanggil Uje. Ustaz Jejen maksud nama. Di Tasikmalaya jadi penyiar radio Rasi Muda FM saya biasa dipanggil Anjasmara. Atuh ceuk da cek watur mah kuring kieu-kieu teh cenah tampang teh tampang mo. Model anaknya jadi kana monyet. Jauh-jauh di Bogor kan jadi sebut monyet. Tampang mo. Atuh kuring monyet yeuh hadirna. Kita sigma Anjasmara, nah adika dia jadi korong. Namun alhamdulillah puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Kalian takdir itu bisa dipungkir, benar itu bisa disinglar manusia. Taya tangan pengawasa hunkul Allah alwisesa. Junduk kada waktu nurahayu linggang kana mangsa nulukina malapi linggarna dicampaka mangkakna dadak dipapak sinar sang surya. Menitung peciwi-ciwi jaman nupantai antai poe nupatele-tele disusul kumigu anu patunggu-tunggu dipapak gubelan upinu kupang harapan suping daun anu patung-tunggu anu tadilikat ini kutih lepas. Kucang datang masih suhu nuhanir mayu unu ayuna. Tunggu-tunggu kakok gua dikakok. Alhamdulillah kurang sadaya nadina dangat umi ayuna. Tiasa ngeleut-heuleut ngabandaleun ngetang-ngetang nyatang pinang hempak marbayaksa riung mungpulung bongkok maronyok dalam rangka memperingati menyambut bulan suci Ramadan 1440 Hijriah. Mudah-mudahan di Allah ya Rabbana ku ayana cai datang. Kopi anu mudah-mudahan ya Allah ya Rabbana pengorbanan panitia penyelenggara menyambut bulan suci Ramadan 1440 Hijriah dusun naon ieu teh Karangjati bil khusus ibu bapak oge bapak DKM na sadayana ya Allah ya Rabbana ieu pengorbanan sing diganti ka Allah dengan balasan yang berlipat-lipat ganda amin. Sabab ieu acara perlu pengorbanan anu kacida luar biasa. Tenda anu sakieu mewahna, panggung anu sakieu hebatna, mustami anu sakieu lobana, susubuh anu sakieu seueurna, kembang sagala aya dihareup. Kembang naon ieu ceuk? Da sakarak nempo kembang model kitu itu. Kembang pasir. Ah, kembang teu leutik-leutik kene buahna teu mimaraya. Ya Allah ya Rabbana naon anu katingali kurang kadiukan katempo kurang kalengkahan kurang penting ayeuna ieu jadi saksi wirehna urang dieu mieling memperingati kana menyambut bulan suci Ramadan ciri urang dieu bungah ku datangna bulan Ramadan. Insyaallah ku bungahna bulan Ramadan ku datangna bulan Ramadan urang bungah. Maka naon sagala rupa harapan jeung cita-cita urang sadaya na ya Allah ya Rabbana sing diijabah dikabul ku Allah. Amin. Wasilah ieu acara ibu-ibu bapak-bapak nu hadir penting ayeuna balik ti dia ya Allah ya Rabbana anu tadi sing beuki mucekil hasil tadina. Amin. Anu dagang-dagangna sing beuki laris. Amin. Anu jabatan-jabatanna sing lah
anak-anak nasim soleh yang soleha. Doa usaha sing lebih maju usahana. Anu masih kena barokah hutang sing lalu nasutana. Ya kitu deui mudah-mudahan anu masih kene jaroblo sing buru-buru laku. Ini ge pilu amin. Hadirin rahimakumullah, ibu bapak sadayana, urang sadayana bungah kudatangna bulan Ramadhan. Bulan Ramadhan. Makana di dieuna ge judulna mana? Bersihkan diri, sucikan hati demi meraih insan yang takwa. Ieu judulna. Ngajak kusimpulin di judulan supaya simpulin sebagai mubalik lurus laras nerangkeuna ibu bapak sebagai mustami kuku pageuh ngupingkeuna sabab lamun ngaji teu make judul biasana mubalik sok linglung mustami dijamin langlang cebalikna langlang linglung masuk kana ulakan barobe usumbar poe kabe ari make judul masukan we meulit meulit kana pucit ngancik dina ti sanubari imarambah dina bayah mentak kana kana mana galakate kana lami kana kate kana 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 kataru pucuk sijing beuteung urang boga ilmu papagon amal keunan beci kurujing karehna karasa di dunya malah mandar perang jagat dugi ka akhirat amin ya Allah ya Rabbal amin naon cenah judulna teh ceul oh ai sugarna dengekeun melohok teh oh dunya hopoh deui cenah ciri berarti urang dia teh loba deui mu pulang hulem kana hutang teh. Hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah, urang kudu bahagia kudatangna bulan Ramadhan. Nganu jadi pertanyaan simkuring ayeuna ieu ibu-ibu bapak-bapak urang karang jati bungah teu kudatangna bulan Ramadhan. Bungah teu. Mana buktina bungah teh? Mana buktina bungah? Cing, lamun nya ibu bungah ku datang na bulan Ramadhan, bungah teu nyangharepan taraweh. Benar? Anu ditanyakeun ku simkuring ayeuna kira-kira ibu bapa sadayana nalika urang bulan Ramadhan datang, kira-kira urang anu aya dina pikiran urang teh lieur mikiran ibadah puasana apa lieur mikiran buka jeung sahurna? Hah? Ibadah puasa nama teuing bener teuing henteu. Ngan lieur aing buka jeung naon deui, sahur jeung naon deui. Nu aya dina pikiran urang ibu bapa engke bulan puasa, kira-kira puasana apa lebaranna? Puasana. Mikir ngeulah lebaran. Kan berarti urang teh bungah apa henteu? Dan yang hareupan bulan puasa teh lieur urang teh mikiran jang lebaran. Puasa can datang geus darden jeung saraki. Tah mah jadi bae tos teh ngkos. Kadeung deui teh puasa. Mun beres puasa lebaran balanja baju teh ti ayeuna. Bulan puasa mah sok cara rame jaba maranaha jaba pagelot-gelot balanja na ti ayeuna. Tungtung na loban ke jalma nu keur puasa berakit-rakit ke bulu berenang-renang ka tepian ari sahur jam 3 geus buka jam 9. Rakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian ari puasa teu milu lebaran hayang miluan. Hei ibu bapak, urang teh kudu bangga ku ibadahna, ku puasana, ku sholatna. Keun ari urusan dunya mah Allah nu ngaturna. Kadang urang mah pan pabeuli teh ku urusan dunya na. Pabeuli teh ku urusan harta na. Pabeuli teh ku urusan duit na. Padahal itu semua belum tentu menjadikan sumber kebahagiaan dalam hidup ini. Betul. Cantang tu nolobah duit hidupnya senang je. Cantang tu nolobah harta hidupnya bahagia. Belum tentu. Bukan berarti kita tidak boleh kaya. Silakan kaya. Sebab orang hidup di alam dunia pasti butuh kanan dunia. Sebab cicing di dunia. Maka butuh karena duit. Baru tuh duit butuh. Butuh urang mah karena duit boro-boro jalma nu hirup nu paeh oge butuh karena duit. Duit atuh nu paeh mah. Mah nu paeh bekelan duit. Silakan kita punya anggapan orang kaya lebih bahagia daripada orang miskin. Silakan, tetapi pada kenyataannya ternyata
kekayaan belum tentu sejalan dengan kebahagiaan. Sebab tidak sedikit orang yang banyak hartanya, ia tidak merasakan kebahagiaan dengan hartanya. Simpuling boga babaturan orang Bandung kamari mah papangih Pak Ustaz. Aya naon? Abdi teh teu boga nanaon baheula mah Pak Ustaz. Kulantaran baheula teu boga nanaon maka abdi teu bisa meuli nanaon Pak Ustaz. Da eueuh nanaonna jang meuli eta nanaon Pak Ustaz. Ayeuna mah abdi geus boga nanaon Pak Ustaz. Tapi anger we Pak Ustaz geus boga nanaon ye teu bisa meuli nanaon. Oh, sarang kasehatan abdi ku nanaon Pak Ustaz. Sehingga najar loba nanaon itu bisa dipakai meuli eta nanaon Pak Ustaz. Da kasehatan abdi ku nanaon. Kering aja dirawat di rumah sakit, Pak. Padahal hartana loba, nikmat henteu. Tapi jeung teuing ibu bapa teu boga duit, ari awak sehat mah nikmat henteu. Jadi mun ikeun mana tuh? Loba duit tapi jering, apa teu boga duit tapi sehat? Hah? Teu ditanya henteu eta mah. Lamun dina pilpres mah moal put eta teh. Calon nomor 3 ngan dua-duana. Loba duit tapi kering, apa teu boga duit tapi sehat? Ari hayang mah loba duit bari sehat. Ngan lamun teu kitu nu penting awak urang sehat. Jang naon urang duit loba sok nepi ka harta bro dijuru bro dipantong leyah di tengah imah lobok libuk teu kalobok pamajikan di dokter mentok loba beas awak paras ditambah eusi polodonas eusi sarumbeul eusi sadang. Rumah bertingkat, duit berlipat-lipat, empang panjang, sinjar, patipin, honkolk, sepat, mobil herang, mengkilat, uang tiap bang, sawah, tiap wilayah, tanah, tiap daerah, duit jadi karungan, bakat pulau, bang. Nah, suku setruk itu bisa lempang. Ayo bisa datang ke dia, bisa hadir ke dia, jenting urang hirup kokoro nyosok melarat rosak lingkuh ragap daya iluk-iluk kalitur herang-herang kari bincurang kesang lemas kesang badak kesang kapolor kolor na imam hidup katul perihan dap talapu ombak-ombak kanda hari esok tidak sore miskin aja miskin ngan awak na jag-jag sehat warim gas bisa hadirkan dia tiasa datangkan dia iya dekat tinggal ini banget sama tebergen duit gitu hari sehat mati asakan dia betul. Sok aja bulan puasa sagala aya dahareun jang sabulan geus sadia beas nangges sadia baju ge teh ayeuna geus aya gararaya baju nangge gaya merek Elsa tiungnya ge joya bukana gelombang cinta pake Nokia motor Honda mobil Toyota Innova imah laga sawah laga ngan batin kasiksa dahar tengah rasa sare ketibrah najan na kasur buta sabab ngarege salaki bulan puasa rek kawin jeung randa nikmat apa henteu. Maka ibu bapak sekalian fokuskeun ayeuna urang sanjang bulan Ramadan tong boga pikiran bahwa anu ngajadikeun mulia di bulan Ramadan itu ketika urang banyak uang. Tapi kumaha carana urang supaya bisa ibadah ka Gusti Allah? Entakan ieu judulna ge ieu. Naon sabab loba jalma loba pikiran anu karana itu sabab hatena can bersih. Da nu naekeun derajat urang di payuneun Allah itu bukan harta bukan. Bukan jabatan, bukan. Makanya kita tong bangga ku boga jabatan. Tong bangga ku loba harta. Belum tentu orang yang tinggi jabatannya hidupnya bahagia cantang tuh. Cantang tuh jadi presiden hidupnya senang. Belum tentu orang yang jadi menteri bahagia. Cantang tuh nu jadi gubernur hidupnya senang. Cantang tuh nu jadi bupati hidupnya bahagia. Komodo itu jadi RT. Ayah RT ini ayah. Singkatan eta teh. Riweuh teu puguh. Cacak-cacak jadi RT riweuh kumaha deui jadi presiden aja. Jokowi teh triliun ayeuna teh. Pikiran hutang 4.600 triliun coba lamun dibelikeun kana cendol teh lelep di Karangjati.
raja teh senang. Ternyata belum tentu Bu nu jadi raja bahagia, belum tentu Pak nu jadi raja senang cantang. Eta ke Raja Salman datang ke Indonesia, pan rame geuningan nanya ibu bapak ge pada narontonnya. Naronton teu? Heuh. Buat TV. Bapak tamat tuyuhan maneh mana akan TV. Heeh, rusak atuh TV na. Aku nonton mana kursi lucu. Nah sama. Nonton na TV lucu kalau huruf TV. Aduh, siga kuring ngeceung ngaji kuring puluhan tahun. Bahkan ayeuna teh geus sampai ka 70 panggung penting ayeuna teh ceung. Allahu Akbar. Eta salama simkuring ngaji bulan Rajab nepi ka ayeuna can pernah simkuring minumna panggung can pernah. Nah, eh sia tu minumna panggung mah pirapa di seluruh cina panggung. Minum mah lain panggung na naon? Ember. Naon? Ember. Mana gelas mana botol? Na naon minum? Jola. Na piwir minum mah ceung. Tapi itu mah keparaho siapa? Siapa dong yang ngalon teh? Gak balik lagi lah. Cai orang dia murah tutup lagi tuh. Nah, itu kan lagi. Jadi bodoh yang ngaji kanan orang bete. Raja si Mulan lagi mau kesini, terus bagaimana? Kalau nanti raja pengen kencing, kencingnya harus di mana? Iwa, ayo mau jadi raja sebulan dari datang, harus mikiran tempat jangki. Ngenakannya supir sok, jangki buka we lawan pantau mobil di dalam spesialis geus darah datang teh lah dicek Bu. Raja presiden mah lamun rek dahar teh dites heula. Heh, emangna kamari Jokowi dahar di rumah makan Padang teh dites heula dahar. Dicek di lab teh. Di lab beusing aya formalin, beusing ada racun yang membahayakan. Dites heula riweuh jadi raja mah hayang dahar ge biasa ngelak batur. Oce ibu bapak lamun urang barang dahar sok biasa ngelak batur tarak. Ngomeh aku urang batur. Iwah jadi raja masuk kayak yang dahar jadi asal hulak kebatul ngenahkan yang kurang dia kurang perang jati sok kurang perang jati mah kueh bulu geus murah genep kali di gemrong sehat kueh maka oleh karena itu ibu bapak sekalian nu ngajadikeun urang mulia pandangan Allah itu lain ku materina lain ku duitna lain ku hartana ku pangkatna mana yang menjadikan mulia kita pandangan Allah. Allah berfirman dalam Al-Qur'an qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasholla. Surat naon eta? Surat naon? Hah? Al-A'la. Ibu mah kalah maroloh kitu asok maca Qur'an tara. Osok ngaraji? Osok. Quran osok dibaca? Osok. Sabara ayat eta Al-Quran dibaca kurang teh? Tilu. Sabara ayat? Ayat. Manya saayat ah. Oh, cenah osok maca Quran tapi ditanya ayat nanti nyaho ieu teh. Nu sok biasa dibaca we pulang tiap malam Jumat naon? Yasin. Ka kamari geus musaban sok maca? Yasin. Yasin. Sabara ayat eta Yasin teh? Sabara ayat? Hah? Ite ongkoh maca cenah tapi penyang. Oh, saayat Yasin mati baheula lagi aku ceuk. Oh, dengi ke Yasin nya sakitu 8 kilo. Qad aflaha man tazakka. Bahagia orang yang suci hatinya, wa dzakara isma rabbih, yang hatinya selalu mengingat nama Tuhannya. Fasholla kakarat sholatna anu ngajadikeun lambang amal teh sholat padahal lain saukur sholat doang tapi ibadah nu lainna puasana zakatna ibadah hajina bakal nepi ka Allah ngajadikeun kabahagiaan.
Al-Quran di mana dibarengan ku aplaha mantazaka jamaah anu bersih hatena. Makanya tuh ujung-ujung pun aplaha mang sholat bagja jamaah anu sholat pun aplaha mang sholat bagja jamaah anu sok puasa anu sholat tapi pun aplaha mantazaka bahagia mah jamaah anu bersih hate wada paras marobihi anu hatena eling pas sholat kakarak sholat nadepi ka Allah ibadah nadepi ka Allah dimana dibarengan ku dakaras marobihi hatena eling ka Allah anu jadi pertanyaan ayeuna urang lamun ibadah sok eling ka Allah apa tara lamun aja sholat sok eling ka Allah apa tara sok kumaha elingna urang mah sholat eta mah letah hate mah kaditu kadieu. Gatah mah maca Fatihah tapi hate mah aya di kebon, aya di sawah, aya di pasar. Gatah mah ingat salat tapi hate mah nyangsang na salat. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Arahman wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, mana keun di bulan puasa geus ka waya. Eta ngacaprak hate na ka ditu ka di Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bihamdi kana panen di lakene bae. Geus salat. Aing mah duit 50.000 deui. Ya Allah, limana midah rabbana lakal hamdu kana gaji hari la keneh bae teh salaki Allah akbar subhana rabbil ala wa bihamdi kira-kira ku ka mana aing ngan duitnya. Rabbil jalali wa rahmani wa jurni wa qani ah de kata tanga ka ceuk poko mere ngijeu mah. Allahu akbar subhana rabbil ala wa bihamdi kira-kira mere ngijeu moal nya. Attahiyatul barakatuh selawatul taibatul lillah tapi dah sigana 50.000 aing mah mere. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geuning aing teh beres salat ieu. Boga
rajaki rada unggul tibatan batur nyen imah muni luhur tapi kalakah gumuluhur nyen bangunan muni jangkung tapi kalakah adigung eta teh gering ha kaluarkeun sorangan atawa ditahan kalau bertemu wae euceu sok kaluarkeun mesti milih untung ditahan mah ijalan gering ha teh. Wan ibu-ibu mata boga kalung kongkorong rada panjang da bung disumputkeun ieu teh. Bung dibunikeun, diambaikeun di luar baju ditempokeun ka jalma leutik tapi teh dimikeun. Oh, boga gelang tilu siki ngadak-ngadak gagar. Eta ge gering hatena. Diangkat jadi pegawai negeri karake tilu poe baju dinas ge can lunas-lunas acan ka tukang jahit teu kaop teu disebut papa tarananya ti heula. Eta ge gering hatena. Jadi pamajikan meuni asapang pamajikanna meuni asapang ejona meuni asapang nyanguna barang pentas sangeunana ka salaki. Aya nu kitu aya. Salaki datang bawa duit dirau di pangku di peluk penuh senyuman tapi salaki datang ke barang bawa bimoli bibir monyong 5 senti. Eta ge gering hatena. Jadi salaki muni asapang salakina muni asapang pamimpinna dahar hayangna kudu daya ngebul yen kle unggal putih ari pagawean sapopoe ngan musuh jeung musuh aya nu kitu di dia aya teu cepet tuh ku salaki nu kitu butuh teu tah ngikeun para tersangka eta asli keluhan di para korban tah. Allahu akbar yeuh jeung jaman kuring hatena. Jadi rakyat meni asapang rahayatna ari pagawean sapopoe ngan hayeuh we ngagogoreng pamarentah. Jalan butuh nyalahkeun ka lurah, jalan ancur nyalahkeun ka lurah bari ngomong nu lain-lain. Lah aing mah lurah koyana lurah angger we jalan mah teu kor beres. Duk sak deui da aspalna meak di hakanan ku lurah. Tempok ku sararea lurah mana nu untungna hideung. Da teu hayang teuing nya palurah mah da aspal teh pahit atuh. Mun nya ge untungna hideung tempuh heula eta teh aspal pani kotu. Ya aja. Jalma nu gering hate mah hese rek manggihan ablah hate. Hese rek manggihan kasenangan. Hese rek manggihan kabahagiaan. Mentakan sancang bulan puasa, sancang sholat, sancang isra mi'raj kanjeng Nabi ge dibersihkeun heula hatena sabab kunci kasenangan kamulyaan jelema mah bersih jeung teuna eta hate. Sok jalma nu gering hate mah kan boro-boro dibawa kana maksiat, dibawa kana kahadean we. Dah hese. Bawa ka pangajian we. Dan gering hate mah balik ngaji lain kalakas sabar kalakas stres. Ada kesetres kumaha tuh. Di pangajian nempon make baju anyar gebeng. Nempon make slop anyar gebeng deui bae. Nempon make kompor anyar gebeng deui bae. Kungga poe hatena teh teu kebekan. Sampai ka tiada hari hidupnya tanpa gebeng. Biasana eusi jalma nu kukukuh sok kareh modal eta teh. Ieu jalma gering hate Kang. Balik di mata tangga salaki jadi sasaran gering hate arti jadi sasaran kumaha panurang mah eceu lamun ulin ka imah batur teh pak panon teh sok teu deuk cici naon anu aya di imah batur teh direret hiji-hiji ditempoang capek arti teh capek kumaha kada urang mah lamun ulin ka imah batur sok nanya olangan dijawab ku olangan euy meja meni alus teh tapi mah meja na meni alus dina naon yang model kieu takolan sigana tina jati nu kieu mah eueuh tak tok tok ka suarana nu kieu mah kayu pamper manehna nu nanya manehna nu ngajawab balik di mata tangga salaki jadi sasaran aya naon bater makan naon geus dipangnyeunkeun imah mun gedong imah nagih Kang tiang nagih sagede-gede kudeung munding eta ruangan tengahna Kang sagede lapangan futsal. Urang mah Kang mara-mara kitu imah tiba heula kieu we Kang ngeser kitu-kitu acan. Sakit pusuan ini kitu
di sini kasakitan di sini. Balik dari di mata tanah. Naon si akang akangan batur makan naon rek bulan puasa teh Kang Sasadiaan yang nyimpen sayuran yang nyimpen ayeuna buahna Sasadiaana meuli kulkas tilu pintu kulkas urang awara-awara tilu pintu Kang hayang sapin doge kudu paras ya yeuh jalma nu geringan teh mah kitu kuduna cager hate mah ceuk mikir karagap diri. Batur mah meuli kulkas tilu pintu mampu jang meulina mampu ngeusiana teu ngiririn kontan jongjon puasa teh teu mikiran kiridin tah eusina oge apel barudung apel nu harejo anggur teh anu beureum nu hejo ieu mah maksakeun anak kota tangga meuli kulkas anyar maksakeun ngiridin. Si mata cari weh dua itu iya teh kulkas apa selokan batur ma ece si mata anggur hejo ima loncang tak agak diri ini agak diri iya jangan melihat teka balik deh di mata tangga kak naon batur maka naon geus dipangolikeun mobil-mobil nah itu terbaru teh mobil nu anyar kurang boro-boro mobil kan kamari ge ka pasar naik ojek di juralit tapi teh di mata tangga kak naon deui bae si akang-akangan batur maka naon si batur-batur bae salakina kunaon pamajikanna geus nambahan dulu ari abang teh kiraha aya nu kitu di dieu aya rusuh eta mah atawa eujeun ningali salaki batur maot sok cirik tara ka salaki sorangan Kang eh naon salaki batur mah Kang naon alhamdulillah Kang geus maot ari akang teh kiraha eh ibu bapak sadayana makana saencan urang menghadapi bulan Ramadan teh bersihkeun diri bersihkeun hate urang ngarang urang teu loba pikiran ngan cirina jalma anu gering hate cirina jalma anu kotor hate na hoream yang haripan bulan puasa teh hoream yang haripan ayeuna ibadah teh masih kene betah dina dunya masih kene betah ayeuna ulu biung pucubluk dina sawah di kantor di pasar lain teh meunang dunya da ceuk kanjing nabi ge iman di dunya ka kanda ka tasik ka aisu abadan beramalah engkau untuk urusan duniamu silakan ka kebon silakan ka pasar silakan neangan dunia mangga sok ka pabrik ka kantor usaha neangan duit silakan naga ta'isu abadan seolah-olah engkau akan hidup selamanya di alam dunia ngancik kanjik nabi tong poho wa meli akhiratika beramalah engkau untuk urusan akhiratmu ka'an naga tamutu godan seolah-olah engkau akan mati esok hari jadi kudu saimbang tong berasa belah ada orang mah jang ngejo ngaraban jasmani bebeakan tapi jang rohani ku ngaji nah eta hese kudu saimbang aja antara ngaji jeung ngejo teh. Ya mah hayo we nguruskeun ngejo ari ngaji tarang. Ya lamun kudu saimbang, da urang ngejo terus-terusan teu ngaji-ngaji. Sasar. Ngaji terus teu ngejo-ngejo lapar. Teu ngaji teu ngejo modar. Ya ciri najal manu cager hati di mana diri sok betah dipake karena ibadah. Lamun urang masih kena terbetah nalika di bawah ibadah, di bawah puasa, di bawah sholat, sholat itu gugur bukan. Puasanya itu beli. Berarti ciri urang masih kena gering hati. Tapi lamun jal manu cager hati, obsesi dalam hidupnya itu adalah anu kapandang teh akhirat naon bekel urang jang maot naon jang bawaeun ka akhirat ada nu aya mah tinggalkeun makana bupa urang teh hidup teh tong loba teh teh kan tinggalkeun sok loba neangan bawaeun jalma nu sageur hate hiji hirupna sok loba neangan bawaeun teu loba neangan tinggalkeun
Ari tinggal keren mah bupa urang teh geus loba di imah teh betul. Lamun simkuring bupa ngaji di mana-mana, balik ngaji jam 2 peuting, jam 1 teu peuting tapi ka imah teh sok ngahuleng teh. Ngahuleng asup ka imah. Tiupna kursi di acara rangkeun beureutan kitu. Bapak cuk cari cangkel tuh tak tak nyeri. Gak nyeri untung we ayah cari. Anu we ku paralon monyong di paralonan teh kang. Bismillahirrahmanirrahim. Asa sanyo nyelot di handap. Eta bapak barang kuring asup ka jero imah, asup ka kamar sok ngahuleng geu. Nempok lomari ngahuleng. Ya Allah, ya Rabbana. Ya lomari dibeli ku abdi samahal-mahal padahal mah tinggal keuneun ya lomari ti Allah. Dibuka lomari baju singgarantung mararaha ya Allah, ya Rabbana ieu baju singgarantung mararaha. Belaan dibeli ku abdi hujanan papanasan ka toko ka mall padahal mah ieu ditinggal keuneun ya Allah. Nempok ranjang tempat tidur ya Allah, ya ranjang tempat tidur kina jadi dibeli ku abdi samahal-mahal padahal mah tinggal keuneun ieu teh ya Allah. Nempok kasur empuk kina spring bed ya Allah, ya Rabbana ieu kasur empuk kina spring bed ngancul hargana ge berjuta-juta dan dina tipik olimpik anu membuat tidur anda nyaman dan nyenyak karena tipik olimpik menaman daya bekas yang sempurna. Dibeli ku abdi samahal-mahal padahal mah tinggal keuneun ieu ya Allah. Nempok anu keur ngarengkol na leuhur kasur sare. Ya Allah, ya Rabbana. Ya si kelem tinggal penuh ya. Diri di kadapur nempo dispenser gas cooker kompor gas kulkas mesin cuci ya. Ya kabeh dibeli ku abdi samahal-mahal padahal mah tinggal penuh ya teh ya Allah. Diri di tengah imah nempo kursi ya Allah ya sok dibeli ku abdi samahal-mahal padahal mah tinggal penuh ya teh ya Allah. Kiri di kadapur nempok mobil motor ya Allah, ya Rabbana ieu mobil motor dibeli ku abdi samahal-mahal padahal mah tinggal keuneun ieu teh ya Allah. Ieu si jejen teh buka luar imah peuting-peuting nongkrong kuring teh hareupeun imah jam 1 peuting jam 2 peuting nongkrong. Tah kabeneran mah kuring mah aya terasan di kuring teh na teras nanya ieu si jejen teh nanya kasahan nanyana ka si jejen we dawuh ditanyakeun geus peuting atuh ngan kuring-kuringna sorangan. Cepuling teh jeung oh aya naon? Lah sok mikir kumane? Naon? Naon aya di imah maneh dimimiti lomari, baju, tempat tidur, kasur, dispenser, rice cooker, mobil, motor, lomari, tempat tidur jeung sajabana kabeh eta tinggal keuneun. Lamun isukan maneh dititah pindah ku Allah ka ditu ka alam kubur. Geus boga baweun naon maneh jam ka ditu. Tak geter bunga deg-deg eta hade kuring. Sok ibu bapa lamun ayeuna ieu ku Gusti Allah kurang kabehan dititah pindah ku Allah ka ditu ka alam kubur kurang geus boga baweul naon jang ka ditu. Sok boga baweul naon? Bukan kamar Allah. Sedangkeun jalma neangan tinggalkeun teh nepi ka poporosok, nepi ka ambisius, nepi ka dander, nepi ka parasea, tatangga jeung tatangga, nepi ka mumusuhan teu patanya gara-gara salah matok batas. Nepi ka anjing goblok tolol ka laluan najis anjing goblok eta na aing kehet nepi ka jeung jeung eta bingung. Dolor jeung dolor adik jeung lanceuk nepi ka 4 taun teu patanya gara-gara warisan salah ukur. Tatangga jeung tatangga nepi ka mumusuhan nepi ka bajauh-jauh nepi ka teu akur gara-gara kamari 17 April beda pilihan. Aya nu kitu di dieu aya. Aya. Biasana sok ka masjid eureun jadi tara ka masjid. Kunaon saya jadi terakam masjid ayeuna mah lah naon imamna milih itu beda pilihan makan abu kan iya kurang mulah lebih ke beda pilihan tak mendakan ayeuna teh urang kembali ke deui bersihan yang lalu biarlah berlalu ayeuna kita sambut bulan Ramadan penuh dengan kegembiraan tongku papa sea beusing kamari para sea wajar beda pilihan ngan ayeuna mah kurang babarengan deui keur diuji ubah urang teh keur diuji gara-gara beda pilihan nepi ka jeung tatangga mumusuhan teu akur saolah-olah urang teu butuh ku tatangga cung di dieu saja mah teu butuh ku tatangga ngacung saja mah teu butuh ku batur ngacung saja mah bisa hidup sorangan sok ngacung ngacung ngacung
Mual di urang mah mual aya jalma nu bisa hirup sorangan betul. Kabeh ge butuh ku batur bener. Sok jenting dokter buka sekolah di luar negeri bisa ngubaran ribuan penyakit tetep be butuh pasien. Da moal ujug-ujug nyuntik lawang pantor tuh. Inya ieu baju mun dipake pusing kuring ieu baju ieu teh lain ladang kuring sorangan. Sababara leungeun ieu teh. Da tadina mah aslina mah ieu bahanna teh nanaon ieu. Dina naon? Tangkal. Atuh di kapas meureunan dibawa ka garmen, diolah jadi kain, dibawa ka konveksi, dijahit, geus dijahit dibawa ka toko dijual sabara leungeun. Eta we lok pedah abal leutik ibu bapa lok pedah nyok. Apa? Kapan dulu leutik katanya. Eh eta lok pedah nu didahar ku urang pak dari laut nama bodas putih. Tapi kenapa pas kita makan jadi hideung? Naon sababna? Itu karena sudah terlalu banyak kokon. Kan geus obat teh leungeun. Seuri we seuri senyum jeung teuing nikmat bisa dilaksanakeun ku sorangan moal. Kamu nampak tiang listrik, nampak tangkai. Suri woi cerita tanggaku naon mana suri woi, baik nih mah gelo begitu. Makanya ibu bapak, kulantaran urang teu bisa hirup sorangan, maka ulah sok mawa arep sorangan. Makanya pada KM, Pak RT, Pak RW, Pak Kiai, Pak Ustadz, Pak Lurah, lamun di dieu aya jalma nu hirupna sok mawa karep sorangan. Digeureuh-geureuh ku mah saya, dinasehatan ku mah saya, dicaram ku mah saya, dielingan ku mah saya. Lah, tah na imah ngan ieu we tah sing bener tanda. Tong sok sindir sampir tanda. Saya rek ngaji, rek henteu, rek puasa, rek henteu, rek sholat, rek henteu. Kumaha saya wetan. Nu puasa saya, nu barang dahar saya, anu rugi saya, nu cilaka saya. Apa urusan ente? Kumaha saya wetan. Saya rek abok, rek henteu, nu abok saya, nu teler saya, nu rugi saya, nu cilaka saya, nu kana raka saya. Apa urusan ente kumaha saya wetan. Mun aya jalma nu hidupna kumaha saya model kitu bupa. Maka lamun engke manehna paeh antepkeun seunang kumaha maneh antepkeun. Mandi ku saya. Mukus ku saya. Tong disolatan antepkeun. Kuburan ge tong dianteun ke kantor geus ngadol-adolan. Bisa moal. Moal mah bisa. Makana heka ka jalma nu masih kene sana rombong. Ngijib ka masjid, ijib ka DKM, ijib ka kiai, sing inget maneh awal akhir nalika maot pasti dibawa ka makam eceul. Ka masjid. Atau di masjid bawah nupaih diambungun ke masjid pada nupaihan. Maksudnya mah modenan di sholatan bila di masjid. Sok. Sieta maka masjid tarak. Ibadah tarak ke masjid ngejauhan. KDKM ngeiji dan kagiai. Minggang mawar mah buku ustaz dibawa ke masjid. Singha pulang kabian. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya nah sakal ka ka masjid panghareupna. Sombong deui batur mata rangtung saya tamang ngajelep. Untung teh kaya ngabageun coba lamun deh pede ka ayeuna dendam. Tok, ukan cenah ieu urang ka masjid kan kudu salatan heula. Heh. Tukang-tukang tunan di tukang. Mun kitu saya tamang ka masjid teh. Makanan bupak sok kurang tong goreng lah kaling-kaling ke masjid kata tangga komuni komusan cah bulan puasa ayin acik tadi di bersihkan ha tong sombong ah ustaz saya makan pangabogana bagi beda jeng nolahin beda di harta tangga saya makan retek pak ustaz tong sombong anak saya mah pak ustaz beda jeng nolahin opat anak saya opat pak ustaz
anak tatangga di rumah awah musika orang. Kuna beda. Anak saya mau patana jaradi Pak Ustaz. Oh emang anak kau lain jaradi gitu. Maksudnya jadi kumaha Pak Ustaz yang pertama Pak Ustaz anak saya itu sekarang jadi kepala kepolisian. Jenderal. Di mana tugasnya? Di sana di Jakarta Pak Ustaz. Oh hebat pengawalan lagi ketat ya teman Pak Ustaz kan itu kan. Tong sombong bu. Ibu boga anak jenderal di dia tugas di Jakarta. Peting-peting kedatangan ku rampong ku maling ku gorowokan. Saru pengawalan datangnya lampun penulungan. Katanya ada anaknya jenderal di Jakarta. Oh di dia. Saya sekarang ayah kedua itu jadi kepala rumah sakit jadi dokter Pak Ustaz. Gaji nanti 20 juta ya sama Pak Ustaz. Dimana tugasnya di sana Pak Ustaz di Bogor tuh kepala rumah sakit hebat Pak Ustaz mah tukang kejusan jelma itu. Tak perlu sombong. Ece boga budak kepala rumah sakit dokter tugasnya di Bogor. Ece cicik di Karawang asup ke WC gede belum labu sirah bencenur getihan tidakur Pak Kemarolok Bogor Wokan. Anak hari usah numpang lana datang nyalabur ke duluan. Apa utat anak saya yang ketiga mah sekarang itu jadi kepala pemadam kebakaran. Kepalanya gaji nake 30 juta kau usah sebulan. Di mana tugasnya di sana kau usah di Banten. Wah hebat kita mah gajinya. Ke kudu sopon. Sopon kompor gas di mah urang ngebeleduk ka beruah. Sadu panggilan ada datang abing-abingan mah moal ember. Jelas. Pak Ustaz anak saya yang geus nepi tempur YouTube. Itu jadi eta jago lumpat mah Pak Ustaz. Bulan jago lumpat jadi atlet Pak Ustaz disewa ini ada kompensi Pak Ustaz. Dudulah. Teknik reparasi channel kayak air dinya. Jangan si kamu eleh. Kamari kan deui ini Pak Ustaz. Tapi lamun ayeuna lawan di timnas mah Pak Ustaz menang bae eta. Lamun sakali main teh bayaranna 200 juta pinter lumpatna Pak Ustaz pinter muda bolana Pak Ustaz. Teu kudu sombong. Ibu bapa peuting-peuting balik di pengajian eta balik ngaji di udak-udak ku anjing sarupa kana udak. Saha? Anjing atuh eta mah. Nya kabeh tatangan di lima tatangan aku ke jeung anjing atuh. Ya, teu kudu lege ibu bae geget urang teuing pohar. Naon sababna? Muntakan urang pangkudu dadar gara-gara kamari beda pilihan sabab ketika ayeuna pilihan anu eta jabatan geus beunang harta geus kumpul titel geus diraih. Gip tepi kana patininggal kana mangsa salujung panuju sisi jeung pangabukti nyawa di mun ku Gusti bulan perbul ijati maot ngaranna. Ari maot ngadodoho borosok di poho-poho datang natu merenyaho ngageretak kaya tempo taya berang taya peting taya raja taya kuburing dimana ajal gesumping taya bahasa anaki jangkrik ngajang jihik mantak ngahit kan hati gaang manuhan cewang mantak reang sumulayan manung poncuing manusia sing ngarelihin cing cangkling manung cing kling cing deteng pos kakolong bapak satan cing angguran manusia cara dicing cing cari cing bagaikan cing sing sarik sing bagaikan malgadak kanginan ngelas muka hujanan cadang muka bari di karam dampak bari ngarengkak cing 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 jang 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 kel cekal ingga meling kabus di Allah sebab tu manuk cing kelung cing deteng malikat ijra iteng kes cing deteng rek nyambut jawa urang ningang tapi kenapa dipas karena mangsa mau nyarana plos ke kolong urang dia sukun ke kolong kubur bapak satan. Eta malikan mungkan nakir ngapulanan rek nanya malam-malam orang ke dunia. Kedong si krong teka dong-dong istri nentlon teka pahang kohon anak incu jara rohong jon ngajual sawah jeng kebon. Murang masorangan di jeruk kubur anak incu orang mempengarasiak perebut kebon perebut sawah perebut warisan. Allahu Akbar sampai dua poe tilu poe awak urang bakal bekah ninggal saminggu awak urang bakal ditu bakal bucat ninggal geus bitu bucat sareng pesta di jero kuburan saha
cacing bilatu. Jadi itu para cacing doang, itu para bilatu doang gitu. Kok mau nolali itu merontok berpura. Dari para cacing, para bilatu nepika di endah-endah, di alus-alus atuh. Nah aja tak awewe mah, rambutan nepika di hidup lo sumpahkan baju liar mayang lorek libar tarangan jaman terangankan kawas mentang alis nanti jelar peh kendiri barat katum biru bilang ngeke sifat-sifat ulu make pat-pat-pat ulu bujur kader jani ilu nadi mancung kubung-kubungankan bibit nadi nyipasir kamerun berimankan katung nadi gemot nong sapotongkan sapot-sapotong deku ujing hatak nadi taraja mas kencang kek nadi barat papan tingkan ibit nadi dimpok bilak imbitis nadi jakti sa jantung kelamun pekti tilik kegigir langit nisawang di tepang lenjang detetik berada lempangnya gemoy kiri gemoy kanan gemoy kiri gemoy kanan keplok channel we lempangnya tuh lamun cek anak muda sekarang mah cewek model begitu namanya cewek BMW alias bahemol montok wele sementara di ngapon mah jadi perang janji nah ari rohani nu bakal galecok mempertanggung jawabkan amal urang di dunia di arat tepken bay atuh jasmani mah lupa anu di belaan kurang bebe tungtungna bakal jadi bilatu tapi rohani anu kurang diantepkeun anu kurang kurang dipalire eta padahal anu balitungan mempertanggungjawabkeun paidon Allah tapi nah atuh ari jasmani anu bakal jadi bilatu eueuh alasan Kang anjang rohani anjang jasmani mah eueuh alasan jeung teuing ka Sumatera eta usaha mentas lautan nyebrang ribuan kilo nepi ka Jakarta ribuan kilo sakitu jauhna nepi jeung urusan jasmani mah ka Jawa Timur ka Jawa Tengah sakumaha jauhna nepi ka sawah ka kebon titirilikan mapai galengan bari jeuleun girimis hujan diisuk nepi ka beurang nepi ka nuga usaha ka pasar dagang 5 kilo 10 kilo naik ojek papanasan hujanan nepi jang parab jasmani. Tapi nah ari jang para rohani eta masjid sakitu deukeut na sakitu gedena teu deukeun ka tempo teu deukeun nepi pengajian rutinan di majelis taklim eta sakitu deukeut na pura-pura budak we teu ngadenge Allahu akbar loba alasan ari jang urusan rohani mah loba tah ibu-ibu tah loba alasan loba tutup alasan anak kunaon geus teu hadir ka pengajian arek hadir teh nyaeta ku salaki hareup kira tu arek hadir ka dina minggu hareup tapi teu minggu hareup da eueuh deui ka mana geuning teh hadir deui aya incu kudu kira hadir minggu hareup lah nya tempo teh minggu hareup eueuh deui bae kunaon geuning sia teu datang deui ka nya eta geuning ngahan ieu teh nyai cangkeng ninggang minggu hareup mah pengajian rutinan bari ayam menumpang syukuran berkat nanti muni loba duit 50.000 ewang beas 2 liter minyak 2 liter ayana apok yang sembako sakala rupa manehna teu kantenya mun ngabuk aing mah teu dibejaan aja teh pilih kasih ya Allah aya nu kitu aya jeuh mun bunga hadir ngaji tong loba alasan arah teriurin malaikat nulis kena kalau minggu harus nulis membuahan kalau pendek hadir oh dia baik nges ya kau usah hampurannya abdi mah keringan dong gitu kan nges kadang ibu mah budak jadi alasan kenapa hadir ngaji kan kau usah abdi mah buka budak budak teletik kerni lamun di waka pengajian ibu budak kisir ngaganggu karek itu nadi masin kucing kira aku hadir ngaji nang cek lamun ibu budak kesenada gede saeutik kecumarat hadir ke pengajian budak kanada gede nu ieu adian deui kira rek hadir ngaji nang tah saluan aja bapak-bapak oh ke pengajian teh eta 30 urang tadi Pak Ustaz 40 urang da eta kene we silih berganti eta we 40 urang muter teh Allah mau sabar doa alasan bapak-bapak mah tetembok arek hadir ngaji ngepris girimis da teh jadi mah kata teh aduh aing girimis euy kumaha lamun tepi ka pengajian hujan badak teh balik na kumaha mangkat gencan geus pikiran lalu oh eta mun ka masjid sok kopeah geus disuhun sorban geus dipanggul sarung geus dipulung nempuh girimis da teh jadi mah kata
Tapi lamun geus di masjid, beres sholat maghrib, can wiridan wiridan acan, can wiridan wiridan acan. Hujan gede, maksakeun baralik lalumpatan. Allahu Akbar. Naon sababna? Sabab ibadah mah teu diukur ku jauh jeung deukeutna. Murah jeung mahalna, beurang jeung peutingna. Tapi sejauh mana hatena cageun. Lamun hatena cageun, hatena bersibuk ibadah masjid sakumaha jauhna pasti nepi. Pangajian sakumaha jauhna pasti nepi. Tapi lamun hatena geuling boro-boro jauh deukeut di moal ka sorang. Sok kuring boga muda, boga abah umur 75 tahun. Abah kabeneran geus kolot. Eta ibu lamun ka masjid sakumaha jauhna nepi bae teu bisa dicara. Bari ka mana? Harega manji. Ih, cepot tuh. Geus hujan abah geus hujan, geus salatna di matu payung abah ka dieukeun hujan. Ari abah teu bisa dicara meureun abah leueur busing lawa. Atuh leueur mah kitu ka abah ka dieukeun. Abah ke balikna geus isate sok poek ti masjid geus sok poek geus di mas. Atuh poek mah senter nu abah ka dieukeun. Teu bisa dicara. Bang ka masjid teh jauh-jauh abah jauh gandong kusian. Teu bisa dicara. Kuring boga budak umur 7 tahun tapi kamari bulan puasa tamat 29 poe mau puasa nepi ka maghrib teu bisa dicara. 7 tahun. Padahal kuring geus ngawanti-wanti ka anak sim kuring. Amah puasanya sampai jeung aja ya kan amah masih belajar. Ya budak teh kalah melotot. Amah pokoknya amah pengin jame maghrib. Eta inget Ramadan tanggal 1 puasa tanggal 1 jam 11 teh geus nyangsang we ngakon sikir. Beuleuseuh meureun. Kuring sarak bapana karunya nu pamudak model kitu pang ninyuhkeun susu asongan rapi. Sok buru-buru maneh geura buka. Hayu atuh nempo maneh geus sing pae. Eta budak teh kalakah ngampun. Anang moanya Allah pengen jang mewah. Budak umur 7 tahun tamat puasa nepi ka maghrib. Bersih kene hatena teu bisa dicara. Tapi naha babaturan budak simkuring. Tatangga kene umurna 45 tahun. Melanjuan wes eta mah barang hakan ti budak. Naon sababna gering hate. Mentakan musim cakir hati kurang amin. Cirina kurang hirup loba neangan bawaun jang ka akhir. Ka akhirat sabab kurang lo urang ditu. KBG bakal ma. Ibu sadayana baraka maot. Bapak ibu sadayana barade maot bade. Yakin kurang bakal pindah ke alam kubur yakin. Yakin. Lamun yakin bakal pindah ke alam kubur. Hayo atuh geura pindah-pindahkeun barang nu ayeuna ti dieu ti ayeuna ka ditu. Cete boga rejeki leuwih, boga duit loba. Eta DKM kakurangan dana, yang ngayar wakaf. Tong menjedok bae. Sok sumbangkeun sawareh ngaran nungguan ti heula di ditu. Imangan hayo we, ongkoh geus bosen mah. Aing mah DKM we, pocoblak we, hayo. Entaan sora akoh tunggal poe. Ari mere entuk. Atuh teu marere mah terus sing coblak. Tah lamun marere kabeh geus keren mah ngomong-ngomong. Angka diomongkeun wae ari mere entuk. Tapi ka kiamat ge terus ya aung-auman. Bakana eceuk ngarah nungguan ti heula di ditu urang boga emas, boga kongkorongan ada loba sumbangkeun sawareh ngarah nungguan ti heula di ditu. Boga sawah laga, boga tanah luas. Hei, sumbangkeun sawareh, wakafkeun sawareh ngarah nungguan ti heula di ditu. Eta nu kudu dibangga-banggakeun mah mun kadang sodakohna. Insyaallah tamah bakal urang. Ari emas kongkorong aya malah eta mah moal dibawa. Tapi anu disodakohkeun yakin imah bakal bawaeun jang ka akhir. Makana sakali di disimpuling tong ayeuna legeg ku tinggal ke Pak Ustaz abdi mah tingali make kongkorong nageng di loba tuh menikah muda anting nageng tina permata Pak Ustaz bilang nageng dikasih
lalu pakai nendek jadi salam kamu pak ustadz kan. Pokoknya lamun ieu perhiasan teh jadi dua ngaran karang jati mah kabeuli ku ceuk kabeh. Teu kudu lengeng teu kudu. Anjeun kene kuring kaondangan keur di Bandung papangi jeung di awewe jadi tontonan sararea. Ari teh jadi tontonan kumaha ceuk gulis luar biasa. Gulis ngehibis kos putilis titis gulis ngehibis ngehibis siga artis bersika muka nasiga titis sandura ngabula mata ngekos el mati anak ngagun di walau bayi nasiga niya peramita nunyentrik bibi nasiga cinta mi atma nagara gulis ucap gulis make baju nage hak no harga na 5 juta 5 juta lu ucap temukan teh gini make mas siga toko mas pita undur lempang teh baju na buri cak buri mong harga na 5 juta tuh. Gelis mobil na mewah Lexus anu terbaru budak.